iya nate ya di pasar tehnya keur promo harga tempe jeung tahu teh keur tarurus. Montong atuh montong aing aja teh atuh kamari geus mulek aing ku kacang. Saku minggu ayeuna aing mulek ku tempe jeung tahu. Pasar kepalanya naon? Nya iya, ambu dek nulis sulanon. Menu jang masak samingguan. Sok naon wae, cing. Ya, dicatet dulu. Senen. Goreng tahu jeng oseng tempe. Mana aja, ayo seger ya? Terus. Selasa. Goreng tempe jeung oseng tahu cabe jendot. Nyalah bae. Teteh keneh teh geus teh bae perebo. Rebona. Sayur tahu jeung tempe mendoan. Bener ya? Kamisna. Bacem tempe jeung bacem tahu. Jumaah. Aya ide teh bah. Bingung ambu. Oh iya wengges. Tahu tipung jeung tempe tipung. Tahu tipung, tempe tipung. Atuh sarua dua keneh meureun. Oh papukan jero beuteung sia teh. Geus nurut we ka pamajikan. Tadi geus sedikit ka poe naon? Mas. Wes Sabtu. Sabtu mah jigana nya tempe orek jeung tahu dibejek. Lain didangu-dangu teh tadi teh asa tahu jeung tempe wae saminggu teh. Dengekeun can beres ieu minggu teh aya bonusan urang dahar di luar we nya minggu mah nya. Dahar di mana sia teh? Cina aya restoran Sunda anyar. Jadinya teh mah bacem tempe jeung tahu dibejek. Tahu deui atuh. Buku we awak aing garing kieu tinggal saminggu dibere tahu jeung tempe sia teh. Ih ari abah eta geus kurang teu pareatif kumaha? Bieuh dengekeun pamajikan teh geus bingung mikiran menu teh naon. Heuh, pareatif nama pareatif, dioseng, digoreng, terus ditipung, pareatif eta nama. Oh, mah asa piraku we tahu jeung tempe unggal usik sia teh unggal poe. Syukur kitu teh, tingali batur. Sapa poe ngandahar teh jeung naon? Jeung daging deh, da bosen. Sugan aing ngerek berakhir di minggu kamari. Sok. Ingat-ingat kumane minggu kamari. Naon minggu kamari? Senen. Daging kacang. Salasa. Sayur kacang aya keneh, dihanetkeun. Kedah. Cainah saat kacang aya keneh, direndang. Kacang teh aya keneh wae. Kumana digoreng garing? Jumaah. Eunah aya keneh kumana digoreng deui dihanetkeun nepikeun ka siga kulit nini-nini para reot. Cing ari mane kamari meuli kacang sakumaha? Saminggu kuat ka teu beak-beak. Kan mumpung keur murah ieu kacang beureum di pasar. Nyanggeus we ambu meuli 5 kilo sakalian. Gusti. Pandesan atuh saminggu teu beak-beak atuh 5 kilo sorangan meureun. Halus sia berarti teh bergiji. Gigina teh mana kacang geus parareot kitu siga kulit nini-nini sia teh. Jiga namun batur aya nu apalin urang teh menang penghargaan asup ka MURI sia teh. Keluarga konsumsi kacang terbanyak. Montong atuh montong aing aja teh atuh kamari geus mulek aing ku kacang. Saku minggu ayeuna aing mulek ku tempe jeung tahu aing geus ya. Trauma aing ningali kacang geus ya. Saking japeut.